dibenerkeun katuhu heula ieu tah kanan. Gitu. Tapi eta geuning katuhuna aya di kanan eta mah. Heuh, geus kanan karena katuhu. Gitu nya. Eh, urang undangan. Yo, ieu teh nu kawinan. Oh ieu teh. Mang Obet baheula kawin teu? Anak saha eta anu kawin? Asip. Oh, jadi Mang Asim kawin gitu. Kawin jeung Wiwin. Oh. Boga anak borojol. Mamet, mamet atuh mamet. Oh iya. Ah. Neng Ati. Lain. Saha? Rini. Rini Rini lacong menang ngolotan bapana menang ngaranan bapana urang diganti Tanya, tanya, tanya. Saha jenengan? Lah, Salah kabeh. Abi oge. Iya, nu penting mah ieu. Iya. Iya, Iya. urang salah. Ya. Salah. Ya. Kumaha teu meunang prasmanan. Jadi itu dahar. Bawa amplop. Eh, ai amplop tadi ge loba satu rek dibawa da beras. Hah? Oh, istina. Oh, gampang kali. Ngerang-ngerang keluar undangan. Eta aya, ayo tuang mana aya. Eh. Jadinya dahar. Gitu. Kata mah lengkang mah. Iya, iya, iya. Iya, lu. Enggak. Kenapa? Rusuh ih. Ya diukur heula bikin jero teh jero teh obet rakus. Tapi jero euy. Eh, bentar di ini. Dia mah lain di ini. Saha? Kurciem. Oh. Kumaha darah di bumi sadayana. Abi oge sehat nuhun. Abi kamari mah di bumi mani puyeng we terjadi murah kabayang teh. Leng-lengan sirau nu. Kalau bodreksin we alhamdulillah. Obat sakit kepala. Nanti budak eta mah. Iya. Iya, enak mah. Ah. Kumbang, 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 bisi rabies. Ayo, ada, Sep. Minum, minum. Ulah nginum ngaleueut. La, lada Asep. Ah. Naik, naik. Hop! Siap. Siap. Kan itu siap. Tong nyaangan, tong nyaangan. Eh, bobodohan, eh. Bobodohan, eh. Bobodohan, eh. Cek Inah, bobodohan Cek Inah. Dia kangenan ieu. Ah, adi tos emam di bumi tadi oge yo. Ih, cerita tadi teh nyangu. Terus? Oh, sabadeng. Ari nyangu mah sabakul. Iya mah teh di sabadeng. Terus? Ari teh istri teh cenah. Ah, papa obet cenah kitu. Papa. Nyebut teh papa. Papa. Nya. Beungeut kieu papa. Nah, nu kieu mah da kajeun ting goreng pacot oge da remek nya. Oh, oh bener. Tah ai saur teh cenah, papa obet cenah ulah hilap cenah nya, cenah kitu. Pan papa obet teh sok seneng soal daun cangkudu teh nya anu anu ngorana teh berhubung di bumi heeh aya kokolor hideung diguntingan we digodong. Ya alhamdulillah abdi katelah ku karet. Ayeuna Ah, buru. Karunya itu gempung geus ngantri itu. Ya atuh. Ya ampun. Ini batur urang hayang dah. Kapan heula ya anu ulah Ayo. Uleman heula, uleman heula. Ayo Cemimin, ayo. Anu uleman heula, anu uleman. Uleman heula. Apan urang mah caritana teh urang hayang di dieu euy. Di dieu, di dieu, di dieu. Kita nikah. Saha anu bade nikah? Boleh. Sareng Siti Fatimah Murdana. Ai sapuna saha? Enggak iya sapuna neng Siti Pertipi. Siti, Siti. Nya, Siti para Siti Parapatita. Dah. Ai Fatimah. Mohon Siti Parakatimah. Ada hampurannya, abdi di dunya nya. Aduh jodohnya jauh-jauh tuh. Jauh di mana coba jodohnya di mana coba nyanyawanan. Jauh di mana coba? Di Cisoang. Eh, lain. Lain. Di Manung. Di mana? Manung. Oh, Manung. Mak. Manung. Manung, Manung. Ayo atuh. Ayo Udin. Eh, Udin bapak urang. Atuh mau mah. Sawios da abdi oge ieu pada nyandak. Mun dewasa ieu mah abdi teh alhamdulillah. Tuang panginten. Ah, bohong si anjing oge da teh acan pisan. Ayo atuh. Ayo atuh. Oh, ulah sih ah. Ayo teh meme enggak? Hahaha. Ulin ka dieu, obet ka dieu itu mah hahaha. Sa, sanes kiai abdi mah nu biasa. Yo tanpa kiai, tanpa guru moal aya nu jadi presiden, moal aya jadi pangkat. Oh, jadi Mang Obet guru gitu. Ya guru. Kiai dipanggil teh, ini manggil kiai ieu. Oh gitu. Eta keur kondangan. Emangnya Oh, ayo Pak Uti. Ya, mangga. Ayo. Oh, nyiu. Nu loba, nu loba, nu loba. Tuh, tuh. Aduh, alhamdulillah, aya ya aya rezeki ti Allah nya. Mudah-mudahan nya Allah tiasa ngabalas Tuh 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 tuh, tuh balik heula, balik heula. Ih, bari kukulu. Aduh, tong loba-loba ya. Acan. Acan dicekal-cekal acan loba. Nih, urang mah uyuhan boga tetangga kieu ih. Geuleuh da urang mah ih. Awas, Mudah-mudahan mah sing ulah loba anu wawuh. Mun nginjem duit kalau dibere. Eh, iraha urang nginjem pan pedah keur kamari we aya 3 kali mah. Eh kitu kunaon? Oh, sok eta teh. Ya yoge arek. Yang geus jadi ah, darah. Duh, atuh tadi ulah nawaran atuh. Ayo Cek Eni. Dari jadi emam kumahanya, ayo di emam kumahanya. Ya, ayo tuh, Mekarta ya. Mekarta Pak RT eta teh. Oh, mun Pak RT punten. Ya ayeuna mah lain RT disabatna tahun 2020 mah. Jadi presiden bungsu. Lah, aya profesi mah kudu kudu silih hargaan. Oh, nya atuh. Kan sarua sarua presiden bungsu ya. Saya alim. Oh, itu. Kudu dicandak ieu nah. Lain osokan aya anu boyo. Model kamari abdi kan dipiarang di kakungnya di ditu. Ayo mangga. Ayo tiwati. Di mana mobilnya disimpan di mana? Di ditu. Biasa bana bundur tiwati. Seueur guyub di dieu mah nya jang. Di ditu mah anu maot tara ngiring ka nu ondangan. Bener di ditu mah anu maot teh tara ngiring ka nu ondangan tara. Cuman di dieu mah guyubnya. Heeh, ih dongkap deui eta. Lumayan, lumayan. Lumayan, lumayan. Lumayan. Halo. Sini sayang. Ulun ngalah lompat tadi itu. Eh, Bi Eni. Nuhun. Nya, si saki oge nuhun. Naon deui? Tabi lada. Ya, obetnya teh kenging ngamam lada. Hiji lada, dua kopi, tilu haseum. Pan abdi mah gaduh panyawa teh pan lambung. Saur putra abdi teh anu ngadamel di rumah sakit. Pah cenah ulah ngadaran anu pimatakeun pi naon? Pijadieun panyakit cenah kitu. Ayeuna empat cenah wayana pantrang ulah ngamam cenah tilu cenah kitu. Naon sih teh tong kitu nya da ka putra. Oh cenah hiji jajangkok ulah diemam cenah kitu. Terus batu asahan cenah ulah diteureuy bikin katelak kitu. Mun kitu. Ari batu ali kajen. Batu ali kajen. Ulah. Apan batu ali mah? Parut. Oh, parut. Oh, parut. Ai parut mah bisa ngaleungitkeun batuk saurang teh kitu da ceukeut sih. Ayo atuh mangga. Mimin mangga. Ayo Pak Udin. Bapak urang eta mah. Oh, eta. Ayo mangga sadayana. Ayam bebek. Itu. Nyinyir wae ieu gana. Itu ayang beb, itu ayang beb. Cek hayang era eh. Beres ya. Bade tapi teh akan ngahuap abdina. Muhun. Bareng gitu. Nyinyir. Eh, ka dia atuh. Ayo, ayo. Ka dia atuh mani saom ih. Abang-abang bakanang di sekolah. Woi. Kan kareungat. Harek amang Cimande jeung abi ayu. Ayo. Hayang kumaha? Praktekkeun. Sok. Kalimun dibawa Cimande mah euy. Mau jadi dah arti mah. Bade gitu. Calik Pak, calik, calik. Ayo Pak Surya. Eh, Iya. calik, calik, calik. Korsina eh Korsina eueuh. Korsina mah bes ka jero. Korsina mah bes ka jero euy. Ganti, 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 ganti. Korsina mah bes ka jero euy. Oh. Suka teh berat bujur teh nya. Eta uyuhan istrinya kuatan bujurna eh. Kuatan kumaha? Nya maksudna kitu, pan istri sok calik gitu. Tos, tos. Bismillah, doa mau makan. Tah gitu bener anu bisanya. Ayo marangga sadayana. Ah, Ciwiwin ayo. Ayo tuang. Soalna kieu sih hari perkawis mama pan kudu aya doana. Jadi supados barokah lah gitu ya. Karena ayeuna lamun urang teu aya doana pan urang kahirupan polos. Teu nyepeng ka. Jadi seueur nama pan jami teh nya sok hilap teh nya. Nya, nya. Teu udah ku nya teh kurakus teh nya teh. Padahal mah urang pan sebelum makan kita harus cuci tangan. Jadi cepat baosna ulah sampai lah urang asal lapar teh gitu nya. Jadi lamun dijalankeun mah cek paripaosna urang teu bisa Nanya, nanya. Cuci tangan. Cuci tangan ke acan. Atas tadi mohon. Kieu tuh, kieu tuh. Nganggo sabun teu? Oh nya alhamdulillah meser sabunna satruk kanggo dinten ayeuna abdi gitu. Ayo mangga atuh. Pemirsa setiap Ijar Channel tong hilapnya. Yuk urang bareng-bareng klik like, share, tong hilap, subscribe. Naon? Pijar Channel.